Alah, Pak RT, bobonya Pak RT. Ngaropi kanca. Ngopi. Ari keur aya sote kulianeun kuli, ari keur eueuh mah tuh nganggur kanca. Kukurusuk terus gini yo. Di daerah mana deh Kang? Kasam. Kasam, kasam. Di wilayah Reuma. Berusaha. Berkasam. Ngambilan rumah tangga. Pahang, ngambilan rumah tangga, kanca. Ngegawekeun motor ti baheula nu aya ripuh bae jeung ripuh kanca. Saukur jeung dahareun wungkul. Kana nyesar rada sulit. Waduh. Sakieu masih kurang kenanya Kang natanjakan hampang. Ek ditambahan deui tante dah. Ripuh. Ripuh teh macam-macam aya ripuh beurateun ku motorna, ku kaina. Beurateun ku duitna. Ieu mah berat ku pangabutuh. Aya berat ku pangabutuh. Cabut, cabut. Mangkat tuh, enak mangkat. Mangkat, mangkat. Cabut. Badan mantan ya, kelana yuk. Burit, kanca, burit. Burit, kanca. Geranta teh bana eta. Oh, nang abulan. Waduh, hebat pisan euy bawa anak teh. Ya, nan. Kajeun adan mah seureuh sateh salat. Burit, burit, burit. Kaadanan. Sebalik deh nya, cong di enggak sekian dah. Cen tanggung sebalik deh. Ulah itulah dipanggul kayak dihancatkan baik. Pak RT diguling tau Pak RT motornya. Ah, lu syuhun. Diguling. Diguling motornya Pak RT. Alah, dungkar. Lu syuhnya. Kurang pina. Hayang joget kena panggung leles. Lah, iya motor PRT yo, labu. Motornya tunduhun. Ngedang. PRT, hayang joget. Ah, yang kena orjan yang ngedang. Kumaha yang ngajat kena PRT yo. Aduh, motornya dungkar.